koma om jika bintang gitu. Ngomong-ngomong hotel can apa Uten? Acan ay hotel teh imah om. Aing mah mana mah suka teh nyaho Ente om asli nah Uten tapal. Nih eta Uten apa hotel cek sa? Cek Mang Hakim. Cek si bapak teh, Kim di mana? Terus Mang Hakim ngajawab, Bandung. Nah tuh balik-balik ke Semapoe di hotel nginep. Hotel naon? Hotel bintang 5. Tidinya Uten dapal hotel teh om. Oh, ngadengi percakapan Mang Hakim jeung Mang Acep meureunnan. Ten aya Mang Hakim jeung si bapak teh eta bersahabat. Oh om, eta mah persahabatan bagai kepompong. Sahabat dekat om, geus pacantelan gitu. Om, iya mah rahasianya baik. Uten nyarioskeun batur baik. Pan lain nyatekeun batur nyatekeun si bapak ieu mah. Oh nya da urang mah moal dosa nyom. Dan dosa mah mun urang ngomongkeun batur nyom. Heeh. Iya mah kan urang mah ngomongkeun si bapak. Kan si bapak mah lain batur, bapaknya om. Heeh, bae lah. Kumaha kitu ten? Kan kieu nyom. Kumaha? Kan masang togel ya si bapak. Si bapak masang togel. Sieu teh naon deui, Mas? Si bapak masang togel. Si Mang Hakim anu ngarumus. Cek Mang Hakim, cepta orang boga nomor halus. Duit euy. Cek saya tahu duit teh. Cek si bapak, Mang Hakim teh kan ngomongna hade om juga politikus. Cek Mang Hakim, sesuai dengan anjuran cep dan lain-lain. Pokoknya makan itu kali ya we lieur we. Si bapak teh karayu we om. Kan si bapak karayu ya. Terus si Mang Hakim nyades ke si bapak, cep, daripada situasi ini diabaikan, eta we hordeng urang jual. Cek saya tak. Cek Mang Hakim, Uten saksina om. Terus kumaha? Cek si bapak, betul juga nih, hordeng aja jual. Kita masalah kableng. Dirurut om, hordeng. Kusaha? Ku si bapak, hordeng dirurut. Mang Hakim naros, cep, itu tadi dijual ke mana? Cek si bapak teh kieu cenah om. Kabu RW we cenah urang jual. Mah gedik dikeresekan eta om hordeng. Padahal hordeng teh menang ngiridit si mama 3 poe kamari om. Nu kelo tabang lagi. Terus Mang Hakim teh bari ngeupelkeun leungeun. Cep, demi kemenangan togel Hongkong, hordeng dikeluarkeun. Situasi ini mendadak dan suatu gesang. Alieur ya pokoknya nama om kaitu nate. Da politikus atau si Mang Hakim mah. Cak si bapak teh, hidup Hakim. Terus dijawab deh ku si Mang Hakim teh, hidup Acep. Ngaleo si bapak tah om. Alah, hebat kan lagi ke urang ini kan kitu si Mang Hakim mah teh lah. Terus kumaha teh si Uten? Kancangna carita om, si bapak datang. Gede. Bos kadenya. Ya, duit. Cek saya tak. Cek si bapak teh, Kim belikeun kana nalo ieu kabehanana. Togel meureunnan. Biar. Belikeun kana togel kabehanana. Teu beunang anu kaliwat. Mang Hakim langsung eta acis di sana om. Bae lompat. Langsung nyeres kieu. Demi kemenangan. Tungguan Acep di dia. Isuk pokoknya mah urang jadi miliarder. Cek si bapak kumaha cenah? Merdeka. Cek si bapak. Uten teh culak cileuk we, asa teh penuh gelo, asa si bapak jeung si Mang Hakim. Sakitu teh dongeng teh. Masih aya nyambung. Bapak keur ngahuleung, tak kieu om ngahuleung teh om. Tak kieu nya. Leungeunna kana sirah kitu teh. Rada kaluhur sakedik cak tah sakieu tah nya si bapak teh. Dicantokeun Joy. Ten, cek saya tak, cek si bapak ka Uten nyarios. Uten hayang motor naon atuh nu sabenerna? Tong sepeda wae lah ten. Capek digoes mah mending ge motor. Uten ngajawab om, bapak kira-kira nya gitu bakal boga motor poe isuk. Si bapak ngabentak ka Uten, bodoh maneh mah si Kuten. Boro-boro motor sia, kapal ge kabeli.
sur saya teh sur si bapak om ngomong gitu nya gitunya si bapak bakal kebeli kapal abohong menurut kalau gitu datang si mama om kuduk ngok si mama teh hareupin disadak ngok gitu henteu ibaratna ieu mah om kutuk lempangna disadak kutuk henteu om ibaratna ieu mah kumaha sing petakeun kucak disadana kitu si om mah bodoh ibaratna mun om nya kudu bener aku kudu kitu datang si mama gitu nya si mama datang kok bisa dagok atau ngalilieur om Tenan liar tuh. lieur pokoknya siapa gitu om si mama datang Si mama datang ya. Terus ada kan ente si mama teh gok we dinya ada apa si bapak cek si mama teh nah itu asal laleng kieu si bapak ngejawab aduh mah ieu teh hordeng teh hampura tadi teh ku bapak teh diseseh pas dijahit eueuh si mama curik om ngomong si mama teh lolongseran kumaha ngamukna aku teh menang kredit can ge kabayar si mama teh boleh ngamuk om si bapak teh tahan meureun sieun kelanya mah mun mama aya nyebutkeun bohong ka bapak mau saksi tuh kantos rami si bapak mau saksi sugan teh Pak RW om ada teh Mak Hakim mah tah yuk saksi Hakim cak Hakim teh nya saya saksi eta hordeng leungit cenah nya om sacantelan jadi garelo kabeh teh watir om si mama curik sabeuting lang ling ningali hordeng kunaon tuh teh tadi tutupanana akhirnya mah dituruban si kaca teh ku samping kepat om keur urang belum catur jeung si Uten kudu nyung hiji bapak-bapak nu tadi assalamualaikum waalaikumsalam pak waalaikumsalam si Uten tuluy salam manehna jeung suntangan urang sarua salam tur ta suntangan ka eta hiji bapak-bapak keur kitu eta si bapak nu pangita di dina panto tuluy diuk bari pok manehna cumarita bade kamarana ieu teh berusaha lah pak